Dina naragami eling peuan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, warga Lagadar ngokolakeun kegiatan tradisi anu dijieran karukunan antar umat agama. Dina emprona eta kegiatan teh diwegan ku kegiatan tausiah ti salah saurang ustazah anu kakoncara, Mamah Dedeh, sarta mampirang pintonan karya seni Sunda. Mangpirang cara dilakonan keluarga pikeun mieling poean Maulid Nabi Besar Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Salah sahijina kawas anu disorang keluarga Lagadar. Jenglengan muludan di eta lalewak di papaesan ku kagiatan tausiah di salah seorang ustazah anu kakoncara di Lemah Cai Mamah Dedeh. Dinamprona lianti diwogan ku kagiatan tausiah eta acara ge midangkeun pintonan seni turta budaya Sunda. Daripada kami melaksanakan peringatan Maulid ini adalah untuk mempersatukan bukan hanya antar umat seagama tapi juga untuk kerukunan antar umat beragama. Mudah-mudahan dengan acara ini insya Allah silaturahmi akan lebih terjalin, lebih erat, dan insya Allah NKRI adalah nomor satu buat kita. Dina nas-nas naeta kegiatan mieling poean Maulid Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam teh dipiharap mampu ngaronjatkeun karukunan antar umat agama di lelewak Lagadar jeung sabudeureunana. Yuwana Kurniawan, Bandung TV.